Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wargi sedena kumaha daramang. Alhamdulillah mugi-mugi wargi sedena cing daramang cing sarehatnya dimudahkeun urusana sang digampilkeun rezeki. Tepang deui sama sim kuring di channel YouTube Supir Ulin Salapan. Dan ieu sim kuring nu jaya di tempat anu nuju viral itunya Janspak anu aya di Jatinangor. Ieu seueur pisan wisatawan anu darongkap ngarangge beus tuh. Ieu ge masih tabuh salapan langkungan ieu tos seueur pisan nu tos darongkap busna nya seueur. Da urang liput di dieu sawe nu dongkap mangga dihaturan lagi ka wargi sadayana tapi tong hilap di like sareng di komen kangge channel YouTube Supir Ulin Salapan. Hatur nuhun kana perhatian wargi sadayana nya. Da ieu tos katawis ku urang sadayana aya nu tos parkir tos sareueur kitu nya nu tos berlebat ka Janspak tuh ramenya di Janspak. Aya oge aya nu nembe dongkap di rombongan deui ieu. Ngangge beus di PO Group ya, grup wisata. Seueur pisannya, wih, mantap. Grup. Seueur tuh kali itu lagi ngajalajar. Mobil Indo, Bensa. Aya de bisa di Kasapuyang. Wah, seueur pisan warna maksudnya. Mantap. Janten anu darongkap ka dieu teh sakantenan aya nu tos di Aljabar oge aya itunya rombongan. Ieu ibu-ibu rombongan ti pangaosan. Padahal lebet ka Janspak. Aya oge dongkap deui rombongan ti Lis. Wih, mantap ya. Lis. Ya Gustilu. Mantap. Orang pantau orangnya orang ninggal sawan darong apa seru dia atau sama aplikasi yang pasti gunung. Aya ieu deui nya dongkap deui. Ieu masih ti list. List tadi tos lebet aya 2 unit gitu nya. Aji tadi kahiji nu kadua ti list. Ih. Rame-ramenya. List ngangge Mercedes-Benz bodi aja terus tilu. Nah, ieu oge masih keneh ti list. Janten ieu teh nu katawis sementawis kurang sadayana aya 3 unit di PO list. Terus sadayana ngangge bodina ti Jet Bus 3, ngangge mesinna ti Mercedes-Benz. Alfa. Mantap. Taya oge aya di nu katawis ku urang sadayana ieu teh warna ungu nama tos teu asing gitu. Katawis nama ti STM Trans aya di Ratu Maher. Tapi kumaha deui atunya dia teh upami lebet ka dieu mah tos aya plang pengumuman tulisanna teh cenah dilarang membunyikan telolet. Aduh ini teganya padahal eta teh anu diantos-antos kumurang kali ku sadayana nu dieu tuh. Ka seueur pisan aya gaya morang kali nu video kangge Ratu Maher lah si entran basurina tapi da wali hurungkeun katawis namanya SCM Trans Ratu Maher. Mantap. Taya aya deui nu lebet ieu mah di single glass di Jet Bus hiji gitu nya.
mati White Horse Premier. Wah, mantap ya. Eksklusif mobil gitu. Premier pariwisata PO White Horse, mantap. Taya aya nu tos bade TO ti Cakar Mas tah bade TO tapi katawis di penggerna teh aya nu bade lebet ti Bibas. Janten anu Bibasna moal tiasa ngalangsung papayunan urang sadayana. Bibas tiasa langsung lebet ka anu tilas parkiran anu di tadi diisian ku Cakar Mas. Masna TO dilebetan langsung ku Bibas. Mantapnya pinuh pisan mobil. Tah sakitu lah tuh pantauan informasi sarang bewara nu tiasa dilindungi ka musim kuring. Atur nuhun kana paratosna, atur nuhun kana waktosna. Ngadiaturan lagi kangge wagi sedana anu bade nge-like sareng komenna. Wilujeng tepang di video selanjutnya. Wassalamualaikum.